Oke, sekarang saya pengen jajan atau pengen makan siomay. M Uken ini kayaknya terkenal banget sih di Garut. Kita coba. Rp10.000. Bareng ngadamel hiji dua. Ngadamel hiji we. Gimana? Bareng ngendog engkol ah. Engkol. Bareng ngendog tegedah. Tegedah. Siomay tahu. Wow. Iya teh, M Uken teh asa paling seueur di Garut teh. Sabara gerobak? Duh, kata ka etang sabara puluhan nya sih kana mah. Seueur ieu teh anu cakat lampu merah di dinya. Muhun. Ieu teh anu ditu teh dua garasi nu di ieu teh. Dua garasi anu teu uy, anu uy, anu abis seperti abi teh teu uy. Dileles nu di Samarang, galuh uy pare. Tuh. Ieu tahun sabaraha ieu teh? M Uken teh. Kira kuning ada lami aja teh ka mungur ieu teh. Ya Pak, bisa sambil direkam biasanya. Wah, itu tina ikan tenggiri. Ah, di mana gitu, Pak? Di Tasik. Oh, di Tasik. Masih menuju di Garut tuh. Menuju Ameng, Hoyong Ameng, Hoyong jajan M Uken. Oh, ayo oge di Tasik. Ini siomay M Uken. Siomay M Uken ini harganya Rp10.000 seporsinya. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak ada aroma-aroma gosongnya gitu. Kadar acinnya juga lumayan tinggi ya. Tahu. Kok